Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Para pemuda yang saya banggakan, alhamdulillah pada sore hari ini kita bisa bermuajahah, bertatap muka untuk memanfaatkan setiap kesempatan yang Allah berikan kepada kita untuk senantiasa diisi dengan amal-amal yang berkualitas menurut Allah, atau yang disebut dengan amal soleh. Terutama amal soleh kita ini dilakukan di bulan Ramadan, di mana aktivitas yang kita lakukan dilakukan dalam keadaan ibadah juga gitu. Jadi double di bulan Ramadan mah. Nah, double sabab aktivitas-aktivitas yang kita lakukan dilakukan dalam keadaan beraktivitas. Naon? Saum gitu. Karena saum diantara kelebihan atau keistimewaan dibandingkan dengan ibadah yang lain adalah bisa berkolaborasi, dikombinasikan, dimix dengan amal yang lain. Salat wae teu bisanya, salat mah terbatas. Teu bisa bari ngaji salat mah. Teu bisa bari mureuk, teu bisa bari nguseup, itu bisa bari ka pasar, jadi terbatas salat. Tapi kalau saum itu bisa dilakukan dengan kondisi apapun. Bari ngajar bisa gitu kan, saum bari ngajar atau ngajar bari saum bisa. Nguseup bari saum. Kira-kira eta pahala double mah amun nguseup bari saum. Eta sogan nguseup na make bismillah teh gitu. Lah jadi syariah teh eta nguseup. Nah, itu aktivitasnya double gitu kan. Makanya pantas kalau amal-amal di bulan Ramadan itu dilipat gandakan pahalanya. Karena memang amalnya pun double. Jadi lamun ayeuna pahalana berlipat-lipat wajar. Karena setiap aktivitas kebaikan yang kita lakukan dilakukan dalam keadaan saum, dalam keadaan ibadah. Nah, mudah-mudahan amal kita hari ini pun bagian dari amal soleh tersebut. Baik, berkaitan dengan buku ya yang diterbitkan oleh Pimpinan Pusat Pemuda Persis tahun 2015-2020 ya. Walaupun pada buktinya mentas sampai tahun 2021. Ini sudah saya sampaikan ke panitia, kalau bisa diundang juga Ustadz Muslim. Karena memang Ustadz Muslim Nurdin adalah koordinator penyusunan buku ini. Dan buku ini itu kan disusun sebetulnya hanya untuk menyampaikan informasi kepada generasi selanjutnya bagaimana mengaplikasikan dan mempraktekkan program-program jihad yang ada di Pemuda Persis begitu. Makanya isinya ada yang memang tidak beda jauh dengan laporan pertanggung jawaban gitu. Nah, tetapi ada juga isinya yang memang merupakan hal-hal yang cukup penting juga untuk diperhatikan berkaitan dengan gerak jihad. Nah, ini perlu juga para pemuda paham. Jadi kata-kata jihad itu kalau tidak salah pernah saya sampaikan di sini ya. Teuing poho deui teuing teu si poho. Ari jihad teh pagawean lain gitu. Ari jihad teh kerja bukan. Itu kumaha teh? Sanes naon atuh? Tah, berarti ingat kenehnya. Itu jihad itu bukan kerja. Tapi jihad itu sifat dari kerja. Makanya kenapa waktu kemarin di mana di muktamarnya teh aya nu protes program jihad diganti jadi naon? GB naon teh? Gerakan garis-garis besar
pedoman eta kitu. Ingat kene teh kamari pas muktamar. Eta nu sidang A, sidang komisi A. Ya. Tuh. Garis-garis besar. Nya naon teh garis-garis besar. Lain GBRJ. Tah eta gitu. Itu padahal sarua aya jihadan teh gitu. Nah, ini perlu saya sampaikan juga, maksudnya gini. Jangan sampai nanti kita berbangga dengan istilah yang kita gunakan, tapi kita tidak paham dengan apa yang kita banggakan. Jadi ulah peda asal pakai bahasa Arab, jauh asal pang Islamna, we. Pakai bahasa Arab, jauh kaituna teh fisabilillah, we. Padahal kata-kata dan kalimat itu ya, saya sering sampaikan bersifat arbitrer. Arbitrer itu maksudnya tidak ada ketentuan baku bahasa. Makanya karena tidak ada ketentuan baku, bahasa bisa dipakai usaha wae. Bisa dipakai di mana wae dan bisa diartikan untuk apa saja. Itu yang namanya bahasa. Makanya tidak ada bahasa yang bersuku Sunda, itu tidak ada. Bahasa yang bersuku Jawa itu. Sehingga bahasa Jawa itu teh lain bahasa teh sukuna Jawa kan. Bahasa Sunda berarti bahasa bersuku Sunda, gitu kan? Makanya kan banyak yang protes itu dari luar Jawa Barat ketika para mubalik Persis itu menggunakan bahasa Sunda. Itu tidak disundakeun cenah Persis teh. Padahal nu ngaranna bahasa mah tidak ada yang memiliki suku. Sehingga tidak ada bahasa yang memiliki agama. Aya bahasa nu beragama Islam teh. Kira-kira contohnya ayeuna bener teh nyebutkeun teh puasa atawa saum. Dualana bener dualana ceuk saha? Heula ceuk saha bener dualana teh. Tah ya. Ongko arbitrer tapi bener dualana heula. Justru arbitrer itu gara-gara arbitrer gitu ya. Makanya gara-gara bahasa bersifat arbitrer, makanya jadi jelas jadi terjelas. Gara-gara bahasa teh arbitrer, patokan baku, jadi jelas jadi terjelas bahasa teh. Sok mikirnya lumayan dah 10 menit. Nungguan maghrib. Karena arbitrer, karena bahasa itu tidak ada patokan baku, maka bahasa teh jelas atau teh jelas. Terus itu tadi, hah? Jelas tuh? Nyah teu atuh. Kenapa tidak jelas? Pan tadi teh arbitrer teh. Mata kadang-kadangnya siga teas atos jadi atos. Siga kalimat atos cek orang Jawa nu di belah barat artinya naon? Cek orang Jawa nu di belah barat naon teh atos teh artina? Tah itu ada Jawa di belah barat teh Jawa naon? Tah itu nya teh orang Jawa barat mah tengah aku disebut Jawa itu. Orang Jawa di belah barat, Jawa barat teh naon atos teh? Rengse. Selesai, sudahan gitu kan. Tapi begitu bergeser Jawa ke tengah, atosnya jadi naon? Teas. Mata orang Jawa jeung orang Sunda ngobrol besok. Pasea moal. Pasea. Nah pasea dan teu jelas atuh. Nepikeun ka eta ban kejadian supir jeung naon? Jeung kenek pan pasea teh gara-gara eta. Ai supir orang Sunda gara kenekna orang Jawa. Dua lana hayang ka jamban atuh lalumpatan. Abong kenek biasa lompatnya gesit kenek ret langsung ai supir diupaepan bari jeung awak gendut ngaredot boyot kapihlan kenek ka asup begitu asup tutupan dikunci digedor ta ku supir mas atos cenah gitu sudah di jero teh mencret cenah sia tong heueuy atos ieu teh ari si mas nu di jero salah teh nyebutkeun mencret. Da si mas mah atos teh mencret. Ai si supir maksudna atos naon? Geus encan da orang Sunda pan.
Tuh, jadi pasnya gara-gara atos. Mata gara-gara arbiter jadi jelas ente? Teu jelas. Makanya harus ada apa? Harus ada konsensus. Harus ada ijma, ada kesepakatan dalam menentukan arti dari sebuah bahasa. Mata orang Jawa ngumpul gitu kan, bersepakat. Jadi bahasa Jawa. Bahasa Jawa teh naon berarti? Bahasa Jawa teh naon artina? Bahasa nu disepakati ke orang Jawa. Itu bahasa Jawa teh lain bahasa bersuku Jawa. Bahasa Sunda, bahasa naon tah? Lain bersuku Sunda, tapi bahasa nu disepakati ke orang Sunda. Terusnya dipakai ku bahasa ilmi, ku bahasa ilmu naon we eta mah? Diserap. Jadi we bahasa ilmiah. Dipakai ku agama, jadi bahasa agama. Mata cantang tuh saum jeung puasa teh duana bener. Siga cantang tuh duana salah. Kudu naon heula? Tah, kudu aya ijma heula. Ieu teh saum teh nu mana maksudna? Ieu teh nu puasa teh nu mana maksudna? Makanya ketika Jibril datang kepada Nabi bertanya tentang naon? Mal iman, nanyakeun iman. Kayak orang Arab apaleun teu arti iman di dinya. Duh, lain orang Arab gitu nya sigana jadi balalingung. Hari tadi ditanya Nabi teh nya ku Jibril teh mal iman, mal Islam, mal ihsan. Kayak ada orang Arab apaleun kana arti iman Islam jeung ihsan teh? Apaleun? Aku orang Arab teh nyahoeun. Kan bahasa Arab teh. Tapi nah atunya bet ditanyakeun keneh ku Jibril teh. Lamun nya kalimat iman, ihsan jeung iman Islam teh apaleun? Nah bet ku Jibril teh ditanyakeun deui ka Nabi teh. Hartina di dieu aya bahasa Arab nu lain hartina nu disepakati ke orang Arab. Mata begitu dijawab ku Nabi, al imanu antu minabillah. Terus Rasul kita tapi ka poe kiamat. Ceuk eta nu nanya, naon cenah? Sodakta, kamu benar. Berarti iman di dieu mah geus lain iman bahasa Arab deui. Maksudna bahasa teh yang disepakati orang Arab. Tapi iman yang sudah memiliki arti khusus yang disepakati oleh syar'i. Mal Islam lain teh nyahoeun orang Arab Islam teh naon, tapi Islam nu ieu mah kade lain Islam bahasa Arab, tapi Islam yang sudah disepakati oleh syar'i. Mata mal Islam ceuk Nabi naon? Antas hada an la ilaha. Tah lamun Islam dengan arti ini orang Arab apaleun teu? Moal apaleun orang Arab? Bahwa iman teh antuk minabillah terus sampai kata mat apaleun orang Arab mah? Bujang-bujang orang Arab. Nabi ge moal apaleun lamun teu dibejaan ku Allah. Makanya ada konsensus dulu, ada kesepakatan dulu. Nah, makanya kenapa dulu ketika kita belajarnya sok aya istilah lugotan, istilahan, lugotan, istilahan. Eta maksudna ngarangke teu salah jeung teu lieur memahami kalimat nu bakal dibahas dina buku nu diak dibahas. Mata siga kecap marfuun cenanya. Itu teh bahasa Arab atau bahasa ilmiah? Marfuun bahasa Arab, bahasa ilmiah. Hah? Cari cing wae teh ngajawab teh ya. Ngajawab mah dina hate. Sieun bener jadi saralah kabeh gitu. Marfuun teh bahasa Arab, bahasa ilmiah. Nya tergantung heula nganu pokok itu bahasa Arab. Hartina naon? Marfuun. Hah? Marfuun teh artina naon? Rafa'a artina naon? Rafa'a yarfa'u. Marfuun teh isim naon? Isim marfu artina naon? Yang diangkat kan gitu. Ya gitu naon hesena ini siga nu salarieu ngajawab teh. Moal adalah mah jujur adalah mah. Itu bahasa Arab. Tah, ternyata kalimat marfuun teh
ditarik ku ilmu nahu, ditarik ku ilmu sorok, ditarik ku ilmu hadis, tapi teh bisa jadi hartina teh beda. Hadisun marfu'un, hadis yang kada ieu mah hadis yang diangkat. Da ieu mah geus berarti istilah ilmu hadis, hadisun marfu'un ieu mah hadis yang hadisun marfu'un teh hadis yang matanya bersumber langsung dari Rasulullah. Maksudnya diangkat langsung sumbernya Rasulullah, hadisun marfu'un. Oh ieu teh naon? Ismun marfu'un. Jadi isim naon ieu? Isim yang sampai kepada Nabi lain ieu mah kade. Tah we ilmu nahwu ya mah ismun marfu' teh berarti isim yang tidak ada sebelumnya amil yang menasabkan atau menjarkan. Jadi we marfu tuh gitu. Jadi begitulah bahasa. Makanya kalau kita berbicara bahasa jangan mengikuti persepsi bahasa mah tong nuturkeun persepsi urang nu maca. Ulah nuturkeun persepsi urang nu ngadengekeun, tapi kudu nuturkeun persepsi nu ngomong jeung nu nulis. Kenapa? Maqasidul lafzi ala niyatil lafzi. Mata lamun urang menang info tentang sesuatu puguhkeun heula. Ieu teh nu mana? Siga ngomongkeun bid'ah kayaknya jadi rame kan? Sebab kenapa dari awal tidak jelas rek bid'ah nu mana yang dibahas teh. Bid'ah bahasa Arab atau bid'ah yang sudah diserap oleh ilmu syariah. Ini menyebutkan kulu bid'atin dolalatun teh saha? Menyebutkan kulu bid'atin dolalatun saha teh? Nabi. Berarti maksudnya kumaha Nabi? Ulah kumaha urang. Tak kumaha ngarah apal ieu teh maksud Nabi ka mana? Harus cari qarinah. Bisa jadi qarinana langsung ti Nabi dijelaskeun atau bisa jadi dengan contoh-contoh yang Nabi berikan. Kudu aya qarinah ngarah teu salah paham. Nah ini makanya istilahnya perlu kita kemudian meluruskan istilah-istilah yang kita gunakan termasuk di jamiah kita. Sehingga jangan sampai ki akide gitunya garaya eusina mah kalimatna halus tapi kadang-kadang pemahaman tidak satu frekuensi. Akhirnya keliru. Seperti kata-kata jihad gitu. Ada jihad yang positif negatif. Tergantung tuh. Nah, namanya tergantung codi baru. Tergantung apa? Tergantung pekerjaan yang kita jihadi. Pekerjaan yang kita jihadi. Ya kan karena kan jihad itu kan sifat dari pekerjaan. Jadi tergantung sifat kerja kita mau seperti apa. Nurek di jihadan kurang teh gawe nu mana? Fisabilillah atau fisabilit togut. Sabab rek fisabilillah jeung fisabilit togut nya duana lagi kudu jihad tong. Mun fisabilit togut kudu jihad ulah. Nah, bet kudu. Nya nabet kudu. Nya. Ieu teh geus alus ieu teh ye naon sinya lek. Lain supaya fisabilillah, supaya nu dituju teh kacumpona. Ya kan ari jihad teh tina jahdun jeung juhdun kan, masih ingat itu ya. Kalau juhdun mah naon artina? Juhdun artinya apa? Bersungguh-sungguh. Lamun jahdun bersusah payah. Jadi nu disebut jihad teh lamun gawe nu dipigawe ku urang teh dilakukan dalam kondisi bersusah payah dan bersungguh-sungguh. Kakarak jihad. Tah siga ngaji poe ieu jihad lain. Lain. Nya ente mah kok geus ngarti tadi ieu sinyalnya goreng deui ya. Tah urang teh kitu di sakada teh jihad teh ngaji, maca kitab, ngajar di pesantren. Naon deui kudu kitu. Terus kawin deui macam kitu jihad gitu ya.
ieu mah jihad neng, aduh eta ka pamajikan ngolok jihad nu ageng neng lamun kersa jalan anu. Eta memanfaatkan istilah jihad. Jadi ngaji ieu mah lain jihad, ieu mah pagawean. Tah pagawean ieu teh kudu disipati kunaon? Ku juhdun jeung jahdun. Lamun antum ngaji ieu teh dengan kondisi jahdun bersusah payahnya sakitu tunu ge wah kieu we. Bakating kunaon? Jahdun. Oke, juhdun bersungguh-sungguh. Lain pada ya cenah era ke ketua cabang. Wah, piraku saya teu datang. Lain karena kesadaran bahwa pentingnya ilmu. Tah, lamun geus nepikeun ka tingkat nu tadi, yen ngaji ieu teh dilakukeun dalam jahdun dan juhdun, kakarak ieu ngaji teh jadi jihad. Jadi ngaji teh lain jihad, tapi ngaji teh lain jihad, tapi kudu jihad. Mati teh balikan deui. Berak we atuh. Tah ieu berjamiah di pemuda pers jihad lain. Tah kudu jihad berjamiah di pemuda persis teh. Maksudna kudu jihad teh naon? Kudu daek bersungguh-sungguh dan siap bersusah payah. Itu artinya jihad. Ieu mah jojol ye di jamiah pers mah jihad. Jadi kumaha tuh kudu gratis. Tong hayang dimuruhan orang teh jihad. Nah, jadi kadinya jihad teh kana gratis. Da jihad mah hubungan jeung gratis. Ye, urang teh keur jihad, naon bayar muktamar. Geus lunas can. Urang teh jihad. Ya. Jadi seolah-olah dengan kata-kata jihad teh kita teh sedang melakukan pekerjaan suci, cantang tuh. Jadi suci jeung alus, lamun pagawean-pagawean alus dilakukan dengan jihad. Dengan bersungguh-sungguh dan siap bersusah payah. Kakarak ngaranna jihad. Jadi lain ye ngajar di pasantren mah jihad. Maksudna teh naon? Kita mun aya kalimat kitu ring urang, ye ngajar di pasantren mah jihad. Naon kitu teh? Tah eta, kitu teh gratis, tong hayang gede gajihna. Saya we apa? Jihad. Sok geura pikir-pikir balikan deui gitu. Jelema lamun teu puguh bayaranana, teu puguh pamrihna, teu puguh nu diarahna bakal jihad moal atuh. Tah. Da jelema susah payah maksakeun teh aya nu direk disorang teh. Matak sungguh-sungguh digawe teh sabab sieun teu kapake, lamun teu kapake ke pamrih moal kabeh. Itu jihad itu begitu. Atau judul mah, ye urang jihad dia ngajar teh. Bayangna we tong hayang digaji. Keur mah eueuh deui income teh ulah tinggal jadi pasantren. Pek teh kitu di jihad teh. Matan asal leuleuh. Dilematis kan? Dilematis urang teh rek jihad tapi ripuh. Rek jihad tapi leuleus. Nah, teu pan kudu make amunisi atuh hayang jihad jeung juhdun. Matak jelema juhdun, jahdun teh amunisina alus. Tenangnya kajamin, tenang, terhargai. Kadede nu disebut pamrih teh lain we duit. Iya kan bukan duit sebetulnya, bukan hanya duit. Tapi juga kepercayaan, kenyamanan, penghargaan. Makanya zaman Nabi dengan kata-kata jihad itu kenapa semangat? Karena pamrihnya terjaga. Apa pamrihnya itu? Ku Nabi dihargaan, ku Nabi dihormati. Matak imamah imaroh teh dipaksa teh. Kudu make surat teh. Kudu imamah imaroh milih si A atau milih si B, kudu make surat teh. Jawab, ya buru. Teu kudu imamah imaroh, nya imamah make surat. Imamah imaroh itu harus lahir karena apa? Karena trust, karena kepercayaan yang dimiliki jamaah kepada pemimpinnya. Layak tuh boga pemimpin dipercaya.
Ya pemimpinna balai henteu, ya pemimpinna PHP tah, ya pemimpinna memberikan keamanan tidak, kenyamanan tidak. Dan itu yang Nabi lakukan. Maka para sahabat begitu semangat ketika diajak ke Rasul. Diiming-iming ke sahabat. Hah? Diiming-iming cek santu. Sok salah wae aya mah. Da ieu si lain asirana kana duit wae atuh mah pamrih teh. Asli oh eta maksudna tak itu hebatna ustaz teh. Ngelese gitu. Diiming-iming ku surga, diiming-iming ku pahala, diiming-iming ku janji ti Allah. Pertanyaan enak kieu gitu kan ya. Sahabat percaya teu ka Nabi? Hah? Percaya, mata tewakal diiming-iming, teu diiming-iming ge semangat. Komo diiming-iming. Ai budak Persis diiming-iming teu ke surga. Diiming-iming tapi nah leuleus. Eta. Makanya dalam buku ini, langsung ke buku ini. Dalam buku ini sebetulnya yang ingin disampaikan satu. Tanamkan kepercayaan kepada anggota, tanamkan kepercayaan kepada pemimpin agar ketika melakukan sesuatu itu ada trust, ada kepercayaan. Kusabab percaya ka Allahna gede sahabat matak semangat. Pan urang ge dibere janji sarua nya surga tapi na teu semangat. Buah-buah teu percaya ka Nabi. Ngan dikitukeun percaya mah ngaku mah. So pemuda Persis dikitukeun da aya pemuda geus teu percaya ka Allah. Naon buktina berjamaah hararese. Tukang-tukang ngaji teh pareup-pareup. Ngajarkeun teh cenah tos pinuh payuna. Padahal di hareup teh kunaon so? Geus pinuh tukangna itu jadi kapaksa ka hareup. Nya kitu. Henteu nya. Ya kan itu kan. Nepi ka para sahabat sultan cek paribasana hayang disangka hiji karena apa? Trust kepada Allah itu sebetulnya. Tah nu jadi masalah teh eta penanaman pemuda Persis ka Allah kuat henteu tah ieu. Da pirakunya teu kuat da gawe nangan ngaji wae atuh. Program lagi ngaji we nepi ka nyebut ge lamun teu ngaji toh gitu. Hasilna berjamaah hararese lain saknu tukang saknu hareup ditaruka subuh kabarengan hari kajian nepi ka peuting hari kajian nepi ka jam semalam suntuk eta subuh kabarengan cik tak pikir-pikir bener teh bener teh tak kajian da kajian mah harusnya melahirkan sikap, melahirkan cara berpikir nu cocok jeung nu dikaji. Makanya aya nu sentimen banyak Persis mah sirah we cara diurus hari hate henteu. Ai pas debat mah wah jarago ngomongna dalil kalaluar murudul ngeles pang pinterna. Kalau bah ibadah subuh kaberangan itu padahal itu kajian itu kajian semalam suntuk bagaimana hukum sholat subuh kaberangan dibahas itu hasil teh kaberangan ditanya teh saya kaberangan geus mengkaji jeung kajian naon hukum sholat subuh kaberangan cigana mah dicokot etan istinbatul ahkamna teh naon ternyata lamun kaberangan gara-gara sare la isma alaih tidak ada dosa bagi eta merenya. Nah ini jadi ini sebetulnya intinya yang ingin saya sampaikan itu. Jadi dalam buku itu teh semua program-program yang dibuat oleh jamiah oleh pimpinan-pimpinan kita tidak akan bermanfaat kalau tidak ada trust baik dari pemimpinnya ataupun dari yang dipimpinnya. Karena trust yang membuat kita semangat. Kita sekaya paribasanya. Anak mau bercerita ke usaha jahe, baik, tadi beri duit, ya ke usaha. Kita ke usaha dia, teu hayang, aing mau diberi duit. Nah teu hayang, aya istilah itu, jelema. Kenapa? Trust. Jadi ke trust mah kita nyabuna kita kalah gratis, kita bakal gratis ya sok trust mah.
Lamun gratis ke teu naon, dianjuk teu masalah. Jadi engke eta mah gratis, mayarna di diskon, eta mah efek selanjutnya. Jadi ulah ojo-ojo gratis itu bisa. Kalau orang dari hatinya sudah tidak ada kenyamanan dan kepercayaan, jangankan tidak diiming-iming, diiming-iming moal kabit. Dari kepercayaan. So kowe anda gitu boga dunungan, tukang wadul, tukang PHP, jeung teu nyaah di ka urang teh kanu digawe teh. Terus dititah semangat moal. Atuh kitunya nu gampang nama ente dititah ku guru, nu ente teh sebel ka guru eta. Itulah contoh nu gampang nama. Semangat teh. Terus ditelepon, diangkat moal. Si eta. Nu betul si eta atuh. Ka ustaz. Ini betul si eta. Eta buru si angkat, ya antap we. Atau sina keheuleuh hayang nyaho. Nepi ka mana? Nepi ka kitu. Jadi keheul teh jadi hayang teh. Ieu lamun keheul teh bungah gitu kan. Yes, euy keheul tuh kan gitu. Telepon, angkat teh. Enak atuh. Eta bahasa ka guru enak atuh. Ini cenah bisa enak ka dieu. Aduh, abdi nuju sibuk. Padahal teu naon teh sare eta teh. Kita tadi ke hare-hare. Tapi kenapa? Rasa malas itu timbul karena yang nelponnya orang yang tidak dipercaya. Tapi lamun nelponna jelema nu kurang dipercaya, guru nu kurang dipihormat, guru nu kurang dipikanyaan, sok kakaraga kling langsung dibaca, langsung diangkat. Biasa ka dieu siap sat, wah siap sakitu keur ripu ge siap we. Nah, lain soal hayang datang ieu nu nitana saha? Siapa yang menyuruh? Itulah kenapa zaman Rasulullah kata-katanya sederhana, tapi reaksi sahabat begitu luar biasa. Ya kan ucapan Nabi mah sederhananya. Mau cara kita ittaqun nar walau bisyikki tamratin. Jagalah diri kamu dari api neraka walaupun sedekah dengan sepotong kurma. Kan standar bahasana, teu bari molotot, teu make surat segala dipepekan gitu. Awas ya teu mayar. Tinggal 5 hari lagi. Ini hutang. Kalimatnya sederhana, eta sahabat nu keur ngadengekeun langsung ngodok saku atuh. Kodok kenca katuh da teu boga duit eta tadi. Kan eta begitu mendengar Nabi ngomong kitu langsung termotivasi. Tagis kitu teh lain tuh kan teu aya atuh kumaha. Teu kitu mikirna teh. Kreatif jelema nu boga kepercayaan. Kreatif orang kalau sudah punya trust. Boga duit di dinya, ini telah ke pasar. Rasulullah izin balik ke pasar. Siwan terek naon ke pasar. Sing horeng buburuh ngangkut, buburuh manggul. Begitu selesai dapat upah balik deui ka Nabi. Bagi dua hasilnya Rasulullah ieu kanggo infak, ieu mah kanggo abdi keluarga. Nepi ka kitu. Nah, karena trust, karena kepercayaan. Nah, pertanyaannya tinggal ngalahirkan kepercayaan itu kudu kumaha? Nya kan kepercayaan mah teu bisa didadakan, kudu dididik. Kumaha tah carana? Carana teh dua. Kahiji kudu jujur, kadua kudu istiqomah. Jujur kepada apa? Jujur kepada ilmu yang dia miliki. Karena tidak sedikit orang yang sudah paham, geus ngarti, geus surti ngan teu jujur. Sok lamun ditanya beberapa persis apa teu hukumna salat berjamaah sa paling hareup? Apa teu pahalana? Apal kan? Nah tuh teu dipahareup-hareup. Tah, teu jujur berarti. Karena ilmu teh. Geus nyaho ieu teh teu meunang dikeureuyeun. Geus nyaho ieu teh kudu ya antep. Geus nyaho ieu teh bakal mere manfaat hare-hare. Kenapa bisa begitu? Karena tidak jujur. Lamun geus teu jujur, tong waka teu boga ilmu wae ngaco, komo teu boga ilmu. Bahkan lebih parah keneh nu boga ilmu nya, mun geus teu jujur mah tibatan teu boga ilmu. Mun teu boga ilmu mah teu jujur kitu nya, ya teu nu bodoh ya teu jujur. Ah, gampang kapanggihna ge. Malingna ge paling saeutik. Nya paling ge maling teh cenah ieu we sabukaeun cenah. Keur sabukaeun. Nu pintar mah bisa wah ieu keur buka keur sahur. Tapi ka kitu visioner nu pintar.
Jadi kalau orang sudah hilang kejujuran akan seperti itu kondisi. Kaasup pamimpin nu teu jujur, ustad nu teu jujur, guru nu teu jujur. So, karasa ku ente boga guru teu jujur kumaha? Bakal percaya keneh moal. Mulai kan ka urang lagi, aduh, kita tuturkeun lainnya. Itu kieu ada kieu geuning kalakuanana, geuning kieu ucapanana, kieu geuning tindakanna. Karena setiap tindakan itu harus berbanding lurus ketika orang itu punya ilmu. Kenapa? Karena ketika dia berbanding lurus, ngaranna teh naon kitu teh? Istiqomah teh eta. Itu disebut istiqomah teh jelema migawe nanaon teh berbanding lurus jeung anu dipigawe samemeh. Eta istiqomah. Lamun orang sebagai suami kudu kumaha ka istri, tah eta teh kudu aya konsekuensi logisna. Kalau konsekuensi logisnya itu sesuai, teh teh istiqomah. Lamun dina bahasa Sunda mah naonnya istiqomah teh? Istiqomah teh lamun dina bahasa Sunda mah mola berpola. Nepikeun ka urang teh lamun ingat kasih ustad anu geus kagamar polana, bakal kieu, bakal kitu, lamun ngomong bakal kitu. Netak begitu boga masalah jawab ingat ka ustad ieu. Sabab apal ustad ieu mah lamun aya masalah urang nanya ke teh tak geus kitu mola. Siga urang gitunya ka babaturan ngapanggih teh, salat can. Panggil deui, salat can. Hayo we ngapanggih teh nanya ke salat can. Sakali mangsa mah can ge ngomong geus can nanyakeun. Nah beut ngajawab geus. Mola babaturan urang nu ieu mah lamun datang panggih teh pasti nu panghela ditanyakeun teh naon? Salat. Sedar can. Sedar can. Sakali datang encan. Kana dahar mah encan wae. Mun salat geus. Atau sok aya babaturan nya unggal panggih teh geus kawin can gitu kan ya. Hayo we mola teh mola tanyakeun teh. Betak begitu aya si eta jeung cat we. Da geus pasti atuh. Oh kuduna ka dieu melauna kawin can. Betak begitu geus kawin panggih deui ka dieu sia panggih naon geus cenah mah. Bae can nanyakeun. Mola. Tah istiqomah teh eta. Nepikeun ka lamun ngadenge si A geus kabayang kieu. Si B gitu. Kenapa? Karena dia istiqomah. Termasuk juga dalam berjami. Nepikeun ka puntennya lamun geus mola mah bakal muncul naon biasana? Chemistry. Ai geus timbul chemistry mah biasana kudu loba ngomong teu. Teu da geus surti jeung ngarti. Begitu si Suhel datangnya bahasa Cerna di Hudaybiyah teh rek umroh teh nabi teh terjadinya aja teh. Terjadi rek umroh teh. Kenapa? Karena waktu itu Utsman yang diutus untuk menyampaikan kepada kaum Quraisy bahwa Nabi dan sahabat akan umroh lain rek nyerang gitu. Maksudnya yang bising leuwas kan jumlahna lumayan loba. Kalau ditahan di ditu teh kira Utsman teh. Begitu ditahan berita nu nepi ke naon kana Rasulullah ka para sahabat. Dibunuh. Dengan sok ditahan dibunuh. Wah eta mah geus sahabat. Nista maja utama geus urang sumpah we di dieu. Sumpah naon? Sumpah sampai darah penghabisan urang serang tarang Mekah. Lebih ka kitu. Semua sudah baiat. Semua sudah siap, termasuk Rasul. Nah hanya Rasulnya, apa Utsman teh teu dibunuh ngan berita hungkul, tapi nah Nabi terprovokasinya. Berikan deui. Utsman teh dibejakeun terbunuh, padahal henteu. Ieu Nabi bet ikut terprovokasi. Hah? Naonnya kadi atuh jang tong kadinya. Da kete dinya ge kadi tuh gitu. Hayo bolak-balik ngomong kadi. Da lain eta maksud abdi mah. Can aya mesti berarti jangan aya aya. Lain maksud teh, kan Nabi teh atuh saudarakeun perkara goib dinya. Bakal kieu, bakal kitu, tapi nah dina kasus ieu Nabi teh kalaka terprovokasi.
Pan Utsman tidak terbunuh, hanya hoax, tapi nah Nabi terprovokasi. Ku sabab Nabi itu apal perkara goib, gitu maksudnya. Nya eta maksud abdi mah. Atau kalau Nabi berterangkan surga neraka dibere beja, mata beja beda antaranya jeung diberenya. Nabi itu tidak tahu perkara goib tapi diberitahu. Makanya kalau tidak diberitahu ya tidak tahu. Contohnya kasus ini. Jadi ulah kaget, akhirnya Nabi terprovokasi. Ada Nabi ke manusia biasa. Ketika tidak dapat wahyu makanya beliau sesuai seperti sikap manusia yang lainnya. Hal itu macam bisa, ini namanya aya hoax, langsung konfirmasi telepon, kan aya telepon hari itu. Jeung jauh waktu pan teh menuju ke Mekah teh konfirmasi berako enak lumpat ulah kali itu konfirmasi kita ieu teh beunang deui riweuh langsung mendengar bahwa para sahabat sudah berbaiat siap-siap melawan menuntut keadilan tentang Utsman. Diberitakan ke Mekah, wah orang Mekah genjel belinya, wah bahaya bahaya kunaon cilaka ya. Ternyata mereka sudah siap sampai darah penghabisan akan menuntut darah Utsman. Waduh, riweuh itu deh. Makanya apa? Karena kan sudah mulai kuat umat Islam itu. Orang musyrik sudah mulai banyak ketakutan kalau mendengar pasukan musyrik. Akhirnya diutus si Suhail, Suhail mana sana kali itu lah. Rek naon nyecik ieu bejakeun gitu. Urang ieu we urang damai. Urang damai tong ditulikeun. Da Utsman mah teu dibunuh, bejakeun sakalian. Nah, begitu datang Suhail kan, apa yang terjadi? Eta tak kemestri tadi dia. Datang teh kan Nabi teh keur wudunya. Eta sahabat parabut cai urut wuduna. Nepikeun ka digambarkeun nepi ka rek silih siga nu rek silih bunuh gara-gara naon? Marebutkeun cai wudu Rasulullah. Padahal sahabat itu teu biasana. Teu biasa lagi wudu dah biasa we. Tapi pas datang si Suhail mau parebut siga nu rek garelut atuh. Marebutkeun cai wudu. Geus kitu Nabi teh nyiduh, cuh. Eta sahabat parebut dikadudukeun. Pasea. Padahal Nabi sok nyiduh tara biasana. Oh, sok Nabi ngantara sahabat tara kitu deh. Tapi dina poe eta mah geus siga nu lebay gitu. Jeung Nabi teh ngantep deui, teu suka cek euy tong lalabay teh kitu Nabi teh. Cuh. Aduh. Kan itu sudah ciduh mana Nabi teh gitu. Ngan ieu mah leuwih ka ternyata apa yang terjadi? Ternyata itu show of force. Menampakkan kekuatan, menampakkan kesolidan bagaimana umat Islam menjaga Nabi. Dan bener atau si Suhail Allah salila-lila jadi duta cenah. Datang ke raja Persia, datang ke raja Romawi, can kungsi manggihan aya raja, aya pamimpin nu dijaga ku umat siga kieu. Kakarak Nabi Muhammad. Ningali Heraklius, teu kitu Persia teu dapikeun ka parabut ciduh tah. Ieu dapikeun ciduh parabut, wudu parabut. Dapikeun ka pokona si Suhail teh can ge naon? Aya kerundingan geus daun manten atuh. Wah, ripuh bakal peleh gitu. Bener we. Begitu teh balik teh ka Quraisy, joli bejakeun. Wah, euy geus moal kuat, moal bener urang. Nah, tentara urang mah pan kabeh semangat ya dibayar. Tuh bayaran halus. Bayaran leutik moal semangat pamari rupat. Aya bahan digebrak saja teh. Ngacir aja gitu. Tapi umat Muhammad mah moal kitu ningali eta ciruh parabutan. Nah, ini kan chemistry. Padahal Nabi teh nyiduh teh unggal poe ge nyiduh, tapi sahabat teh sual ngadadoho cicing di imah. Nyiduh buat. Keur wudu teh. Tapi hanya waktu itu para sahabat seperti orang yang pasea nepi ka sigara gelut gitu tah parebutkeun eta. Dan anehna teh Nabi ngantep gitu kan. Nabi teh tong lebay atuh itu teh Nabi. Nah, berarti geus aya chemistry. Sahabat kikituan teh lain lebay. Tapi rek nunjukkeun kumaha tapi. Tah kitu atuh budak PSS mah aya ketua umum teh. Cuh. Mun aya ciruh teh parabut gitu kan. Ngan kade si gelo hayo direbutkeun.
tadi ge pan keur nemokeun kasih suhel ka musuh nepikeun ka musuh teh langsung ngaberitakeun ternyata gitu. Nah itu jadi trust itu yang penting sebetulnya. Jadi buku setebal ini tuh sebetulnya ya intinya cuma itu, bagaimana kita meningkatkan kepercayaan anggota kepada pimpinannya. Dengan cara apa? Berbuat jujur dan berbuat istiqomah. Nepikeun ka istilahna lamun aya masalah teh urang teh jelas we kapikir si A. Nah, si A mah lamun mereskeun masalah teh teu baper. Si A mah lamun mereskeun masalah teh benar-benar jujur, benar-benar adil. Itu seperti itu. Kenapa? Karena kata Rasulullah, inna dina yusrun. Sesungguhnya agama itu enteng. Yang bikin berat itu siapa biasanya? Yang melaksanakan agama. Jadi kadang-kadang orang nu berlebihan mahamkeun agama, dalil qot'i didonikeun, dalil doni dikot'ikeun. Nu kuduna menang, nu mana milih ya disaklekeun kudu kieu, ya kudu kitu. Jadi akhirnya kita salah dalam mengamalkan agama. Karena salah mengamalkan agama, akhirnya agama terasa berat. Karena salah mengamalkan bagaimana berjamiah, jadi berjamiah teh asa berat, asa ripuh. Padahal kuduna berjamiah teh beuki gampang beuki ripuh. Beuki gampang, beuki hampang, beuki berat. Kan kuduna teh kitu. Makanya jamiah pemuda Persis kudu dievaluasi lamun ngaberatkeun berarti aya nu salah ieu teh. Dina ngalaksanakeun berjamiah. Matak Nabi setelah mengatakan inna dina yusrun dituluykeunnya. Naon cenah Nabi teh cenah? Fasaddidu. Oleh karena itu kata Nabi berbuat sadidlah. Awas lain kusin. Dan fasaddidu kusin leutik. Lamun saddidu mah keras. Sigana mah nu ieu beunnya macana salah maca urang teh. Kalau Nabi mah lain fasaddidu make sin leutik. Artinya apa? Berbuat luruslah. Maksudna naon? Istiqomah sadidu. Hartina antara pagawean nu ieu jeung ieu teh kudu aya konsekuensi logis anu nyambung. Lamun ngomongkeun A berarti ieu teh oh kudu B, C, D. Pan kitu kan ngaranna istiqomah. Mun kuana teh, "Yeuh, pemuda, siap-siap urang nguseup." Cik, bakal dibawa engke naon? Peralatan. Sepatu bola, naon deui pacul. Linggis. Kan pasti begitu ngadenge kecap mancing, eta teh pasti dina sirah teh naon wae nu aya kaitan jeung mancing eta kaluar. Teh kana teh konsekuensi logis. Nu kieu teh ngaranna sadid. Ngaranna teh lempeng atawa istiqomah. Wa qaribu istilahnya cenah dan dekatkanlah. Jadi ternyata nu nyababkeun berat teh kadang-kadang orang salah ngapraktekeun aturan-aturan jamiah. Mana nu kudu lega, mana nu kudu sempit, pan hukumah. Nah, kan kondisi jelema mah aya dua kemungkinan kan? Bisa dokot, bisa ittasa'ah. Bisa laluasa, bisa sempit. Tah kan kuduna teh dina ngapraktekeun agama teh lamun ida tasa'at dokot, wa ida dokot ittasa'at. Lamun kondisi sikona luas, hukum persempit. Karena teu tasahul. Karena teu ngaentengkeun, teu ngagampangkeun. Ternyata dicikeun diterima pengusaha unggul anggota pemuda teh. Ulah dijol di suratan. Pokona bayar anggota diputihkan ulah. Nah, da pengusaha unggul. Tapi lamun di kondisi nu sempit tak ida dokot, eta saat hukum meluas. Gitu. Tah merengahkeun ieu sebetulnya yang harus menjadi perhatian. Karena ketika keliru memahami dan mengamalkan aturan-aturan jamiah inilah yang menyebabkan orang jadi merasa berat, merasa terpaksa, kemudian menjadi apa ya? Nepikeun ka imamah imarah teh jadi berat orang teh. Sebab dilematis jeung naon jeung hati nurani. Tah padahal dina Islam mah justru gitu kan imamah imarah harus buleut dina hati. Kenapa? Karena lahir dari kesadaran dia. Dan dia sadar karena apa?
karena dia punya kepercayaan kepada orang yang menyuruh atau yang melarang perbuatan itu. Nah itu barangkali untuk prolognya ya. Mudah-mudahan bisa ditangkap dan saya pikir ini juga bisa menjadi pelajaran bagi kita bahwa berjamiah itu harus menyenangkan, harus memudahkan, harus memberikan betul-betul tambahan tenaga, bukan malah ngariweukeun jeung ngurangan tenaga begitu. Itu saja sementara aku qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan ka Ustaz. Aya waktos kirang langkung 15 menitan kangge sesi tanya jawab. Mangga ka para 17 10 menitan lah. Mangga pemuda nu bade naros mangga mengacungkan tangan. Langsung tambahnya itu ayah. Bismillahirrahmanirrahim. Ustaz, memang kahartos tadi sadayana upami jihad dihartoskeun atau nepi kahartos ku anggota sapertos kitu margi kieu Ustaz. Ketika orang di jamiah ternyata simkuring sok geningan jihad orang teh eleh ku batur. Padahal orang sok ngaji sok ieu. Upami orang merhatoskeun ormas-ormas, bukan ormas-ormas Islam. Taruhlah brotherhood si Budi Dalton teh kapan cek kasarna bukan memakai dalil, tapi kenapa si Budi Dalton jeung anggotana bisa loyal kanu ngaranna brotherhood. Tapi di pemuda nu sagala rupana kadang make dalil, nah teu bisa jiga maranehanana. Nyungkeun solusina atur nuhun. Cek Tawaka brotherhood. Kalau gitu langsung ngomonglah brotherhood mah. Nah brotherhood. Tawaka brotherhood. Ieu mah kumpulan kafir wae. Nah bisa loyal. Ya sebetulnya yang tadi. Karena yang dibangun trust dulu, kepercayaan. Tawaka brotherhood kata si eta gitunya. Zaman Rasulullah para sahabat awal-awalnya loyal henteu. Teu naon buktina? Buktina ketika Nabi menyampaikan saya Isra dan Mi'raj dalam badu keluar ti Islam itu. Lo baru keluar ti Islam matak tong ka orang kafir cenah ngalelewe, orang Islam na wae. Matak Nabi teh bingung gitu kan. Suga teh disampaikeun eta teh buki kuat kalaka buki kabur sebab eta harita pancan ayat trust kan Nabi. Makanya sebetulnya saya kan pernah menyampaikan dulunya duka di dia duka di mana poho deui anak-anak ibu lain antara poho anak poho. Jadi sebetulnya inti iman itu apa? Kiatunya bahasa hari iman teh nu pokok teh iman ka Allah, iman ka malaikat, iman kana kitab, iman kana poe akhir. Nu pokok. Tah kitu tuh ngajawabkeun bae salah lagi disalahkeun. Nah, kan ada salah mah disalahkeun mah. Ana mah konsisten ana istiqomah ana. Nu salah mau dibenarkeun barang disalahkeun, nu bener benerkeun gitu kan. Nah kan inti iman teh ka Allah kan gitunya kesimpulanna teh. Saya tanya bener iman ka Allah intina bari jeung urang teh teu kungsi nempo Allah. Tong ka nu katempo pan urang mah kakologi kadang-kadang teu percaya nu katempo. Kolot wae nu bener-bener karasa ku urang nyaah jeung deudeuna kadang-kadang aya teh jelema teu percaya ka kolot. Loba lain aya. Mata aya paribasa kolot si ku aing diparab aing nurut ka batur kayak gitu aya paribasa kitu. Mata lamun inti iman nyaeta iman ka Allah, kumaha iman nya pan teu katempo Allah.
apal ti mana urang Allah memere kahirupan ka urang. Nah, di mana apal eta kitab ti Allah? Tapi yang pemimpin dari ribu aja lah gua. Awo turun gitu. Kalau itu nulai dia keur ngajar dina hate. Ngan kitu dina hate begitu ngomong salah cek aing ge. Kitu eta teh. Cek aing ge. Cek aing mah cicing we, cek aing. Eta kana itu teh Ustaz. Jadi bising Ustaz GR gitu. Teh dina hate teh cek aing ge. Mata jempe teh. Cek aing ge gitu teh betul hayo we ditunjuk-tunjuk teh. Ya, cek anak ge tah ieu masalah. Jadi nu ngaranna iman nu jadi masalah pokok jeung mendasar lain soal isi berita nu ditepikeun. Nya kan ari berita Allah teh isi berita lain tentang Allah. Isi berita tentang malaikat, isi berita tentang kitab, isi berita tentang nabi, berita. Berarti masalahnya naon? Nu disebut iman teh karena isi berita kanu mawa berita tah eta mata mun ku saya dikit saya dikalanya kelak wah ieu di tukang tembok ieu ya cak-cak tilu tah di tukang tembok ieu tilu bikang 2 jalur hiji percaya teh? Hah? Percaya teh? Nah, betul percaya? Hah? Percaya bohong lah. Gehel ka urang nyebut bohong. Wah nia lamun selain ketua yang dipecat ya juga. Percaya teh Anda? Nah, betul percaya? Hah? Teka tingali hari malaikat katingali teh percaya nah hari malaikat percaya karena cak-cak henteu lain tukang tembok tah eta tah eta lain soal cak-cak jeung lain cak-cak nu mawa berita saya ari saya teh sok jawab sok menyebut tukang wadol dikaprot teh mantan ketua lain eta nu ngomongna saya ari saya apa goib henteu tah kitu lain wadul mah kan nya lamun anak ngeukehan dah sebut tukang wadul jadi sanajan anak nu ngomong tong percaya dah atuh nyawa perkara goib sarua anak teh boga mobil 2 percaya teh? Percaya teh? Nah, percaya? Hah? Keheula lamun ngomong ke mobil anak nyaho teh? Nya pasti atuh anak nyaho. Tah pertanyaanna tinggal kieu anta percaya teu ka anak? Oh, saya bisa ngomong ke cak-cak mobil ya mah. Dia mah ngomong ke imah mobil di imah. Cek saya boga mobil 2 di imah. Tuh kan ngahulang kene jadi artinya. Ya cepat percaya imah, nama yang ngomong ke percaya. Entah lo teu beda cari cing lain imah. Jadi artinya kan sebetulnya masalah iman mah masalah siapa pembawa berita. Saha nu ngajanjikeun bahwa dengan jamiah ini kalian akan senang, akan makmur. Eta mereka ngomongkeun brotherhood, mereka ngomongkeun pemuda Persis, perkumpulan eta romantis, apa romantis? Rombongan mancing gratis. Siapapun yang ngomong tentang sesuatu, urang mah ningali teh lain nu diomongkeun, tapi sanu sok ganti we tata Budi Dalton ku Budi Handuk
sok lah. Nah, kira-kira bakal loyal moal. Jadi bukan soal brotherhood dan soal pemuda persis sebetulnya, tapi soal trust tadi percaya itu orangnya ke pemimpin orang. Makanya saya sampai menekankan kade tong dibiasakan pemuda persis milih pemuda ketua teh supaya orang tengilu riweuh. Pernah tak ngomong kalinya kayak itu ndra? Teu ka ente anu teh ngomong gitu. Tong biasakeun pemuda persis milih ketua teh supaya orang tengilu riweuh. Nepikeun ka ah mungah sing jadi ketua matak nyumput we. Saya meni GR. Kira kapilih we gitu. Kan lucu. Dah. Kan lucu ya. Iya, Pak. Jadi milih si A teh lain orang percaya si A mampu mewujudkan apa yang kita cita-citakan. Tapi milih teh pada si eta euy ngalah bisa di euy, malah bisa diheureuyam. Si eta euy lah ngalah bisa dianjukan. Si eta euy lah ngalah bisa diatur-atur ku urang. Ulah si eta mah hese diatur ku urang. Lamun pemuda pers geus kitu mikir cara milih pamimpinna, siap-siap we moal loyal moal. Jangan pernah berpikir loyal. Itu kan saya sampaikan terus di muktamar juga begitu. Ulah milih pamimpin teh nuturkeun kahayang, tapi pangabutuh naon. Siapa pemimpin yang bisa mewujudkan kebutuhan program-program jamiah pers ngalah jalan. Lain nu hayang urang hayang si A, hayang si B. Nah si A si B CS saya, geus mah balik mah milih pamimpin siga. Kayak di mana pemimpin nu dipilih ku manehna cocok jeung kahayang, pek teh kalakuanna teu cocok, bakal malik tak memilih jadi ngewa. Ya kalau dasarnya itu. Kalau dasar memilih pemimpin karena cocok jeung kahayang urang, kayak di mana geus kapilih terus teu cocok jeung kahayang urang. Kumaha tah? Malik mah malik tah jadi tukang nenggeulan sok. Karena dasarnya bukan kebutuhan. Jadi itu sebetulnya. Jadi kalau mau membanding-bandingkan, perlu dibanding-bandingkan, tinggal eta evaluasi dalam ranking itu ge. Soalnya teh cek urang pada di luar, ting di jero mah. Kan biasa nempok keluar masa lebih halus biasanya. Euy di jero nama teh. Kan disebut solid teh pada eta mulai acara pinung. Terus udunan aya gitu kayaknya. Teu aya nu sajana sok senang ngaji gitu tah. Ngajina nepikeun ka tengah putih gitu. Ya maksud saya kan tadi. Yang kedua jelas visina. Tujuan aku udah jelas, da jelema teh boga tujuan mah mau semangat hirup atuh. Matak boga semangat hirup teh boga tujuan. Matak orang kafir semangat teh diajar Al-Qur'an jeung hadis. Orang kafir semangat sebab naon? Boga tujuan. Naon tujuanna? Tuh kitu. Kudu pun tujuan ngaruksak wae aya ari urang boga tujuan, urang pas ngaji teh boga tujuan. Matak mun urang ngaji teh boga tujuan nu jelas, teu boga tujuan keur nanjarkeun agama Islam, teu boga tujuan keur muatkeun agama Islam, saok tah ngajina ge moal bener moal. Datang teh datang we hungkul ragana. Maca teh maca we hungkul neralang kitab sir heueuh neralang nama nerjemahkeun alus. Tapi ketika tidak punya motivasi untuk menjaga agama ini, moal semangat. Maka Nabi ketika mengatakan ini akhofu alas kata ini sungguh aku khawatir terhadap dua perkara yang menimpa umatku, naon? Al-Qur'an wal laban, Quran jeung susu. Naon Nabi mengkhawatirkan Quran teh? Yu'allimuna orang-orang musyrik, orang-orang munafik hanya, yaitu ketika Quran dipelajari oleh orang-orang munafik tapi bukan untuk diamalkan, tapi keur ngarusak, keur ngalawan Islam eta sorang. Tah, yang Nabi khawatirkan sebetulnya kan bukan hanya itu. Nah, da Quran diajak dipelajari ke orang kafir, orang teu bisa nolak, teu bisa nahan. Kumaha lamun diumumkeun, awas, orang kafir teu meunang diajar Al-Qur'an. Beuki ngerakeun we. Teu meunang diajar nahwiyah, awas teu meunang. Teu bisa. Matak Nabi mah hariwang teh lain orang kafir diajar Qur'ana. Nu dihariwangkeun mah orang kafir saramangat diajar Al-Qur'an. Orang Islam nak karadul.
Maka ketika ke orang kafir diutak-atik Al-Quran teh, orang Islam arah lohok datang ngerti. Jadi we siga sumbu pendek ngabeledag we dina sirah teh. Maca ieu jo langsung ngadat. Maca ieu ngadat. Amok-amokan we. Tapi tidak memberikan solusi. Kenapa? Karena sebetulnya kemarahan itu muncul karena ketidakberdayaan. Dalam berdaya mah siga harita Abu Bakar kan zaman Nabi geus aya nu ngacak-ngacak Quran kan kusabab orang Islam lagi diajar Al-Quran bener saramangat matak teu ngaruh kan orang Yahudi mah nya turun ayat ieu langsung komen nyeun ayat turun ayat ieu langsung nyeun makalah mun mah kitu demikian ka Abu Bakar kan begitu cek orang kafir cek orang Yahudi Abu Bakar jadi ngancina Tuhan mana mah miskin. Nah, siapa miskin cek saya, eta cenah Quran, baca atuh Quran ada kitu eta orang Yahudi. Nu mana cenah? Man yukridillah qardan hasanan fayudha'ifahu adafan maka Allah akan melipat gandakan. Siapa yang mau memberikan pinjam kepada Allah suatu pinjaman. Berarti kan cenah Tuhan mana teh miskin. Nah, apa nginjem cenah eta? Maka jadi diomongkeun, sana rek nginjemkeun. Kan jelema nu ngomongkeun nginjemkeun mana juga miskin. Tah eta Abu Bakar dijawab tuh Abu Bakar. Dijawab ku leungeun kapro ceplok eta mah panonna ngalol tah orang Yahudi. Bahkan Abu Bakar teh nya jelema anu lemah lembut. Orang yang santun, tapi begitu agamanya diheureuykeun ka orang Yahudi, teu loba deui ngomong dicabok. Kan eta orang Yahudi mah da kitu teu kireun-kireun ke salat teh. Suga gitu mah henteu. Malah panonna nalol teh dibake kesempatan karena keur ngalaporkeun Abu Bakar ka Nabi Muhammad. Naon delik aduana? Penganiayaan. Datang ka Rasulullah, sahabat mana eta nyabok sedekah ngalol, saya minta kisos. Kenapa menuntut kisos? Karena orang Yahudi waktu itu waktu yang kondisi itu kondisinya kafir dhimmi. Dilindungi ku Islam. Kalau diganggu kata Nabi urusan jeung saya. Mata begitu panonololi cabok teh kesempatan orang Yahudi mah laporan. Ngarah Abu Bakar dicabok deui nepikeun ka. Tapi kan da orang Islam lagi pinter atuh diajar ilmu positif. Diajar pidana perdata gitu kan. Tah itu nya batak ulah sok tah aja nyata ngaji teh ulah sok sisi gitu tah. Coba sisi nu lain. Kita belajar bagaimana undang-undang di negara kita, bagaimana memanfaatkan undang-undang di daerah. Sok tadi ajar perpu, diajar gitu teh ngarake bising urang kejadian siga kieu Abu Bakar. Entah begitu dilaporkan ke Nabi teh nya sesuai dengan hakim dipanggil Abu Bakar. Ngan Abu Bakar ngerti begitu dia dikatakan saya kira laporkan Rasulullah cenah naon jelema eta. Naon ieu pasalna? Pasal penodaan agama. Pasal penghinaan terhadap Allah. Oh, iya masalahnya. Jadi we si Yahudi dicari-cari. Jadi teu eleh-eleh orang Islam yang begitu bertindak, dia tahu apa yang dia lakukan. Teu asal migawe, siap geus diperhitungkeun. Lamun ngalakukeun teh bakal secara hukum, tapi geus siap tah. Jadi kalau mau solusinya ya itu tadi harus ada trust. Nah, kan pertanyaannya ya aduh 10 menit terakhir ya pertanyaannya bisa teu trust kan saukur sosoranganan gitu mau bisa kalau dibantuan ku kabeh matak anggota nu kamari milih jeung teu milih teh kudu tanggung jawab untuk melahirkan trust dari ketua cabang yang antum pilih. Kumaha cara ngalahikeun trustna? Lamun ketua cabang undang datang. Lamun ieu geus geus diprogramkeun sok pigawe. Teh cara antum untuk melahirkan trust kepada pemimpin antum. Lamun teu kitu, komo aya paribasa da abi mah teu milih kamari. Teu milih Ustaz Faisal abi mah, mata tenang abi mah. Teu imamah imaroh ge. Tah eta masalahna. Jadi itu. Tos lah itu 10 menit. Oleh Fanta lah. Ya, jazakallah.
Masuk atuh, sarangan. Nah, berarti terpercaya tuh. Ya Ustaz, berkawis tentang imamah imarah membangun namun tadi nalika Rasulullah ya Ustaz miwarang sholat di Bani Quraidah gitu Ustaz. Miwarang so, bagi telepak asar Ustaz sampai Nabi Tapi kan ada sahabat lain yang sholat di tempatnya tidak mengikuti putusan Nabi. Kumaha putusan itu? Jadi putusan Nabi itu kumaha bisa wawan? Ya. Nya tinggal heula. Itu kan dalam riwayatnya kalau tidak salah ya kaitannya kudu sholat di anu gitunya. Ternyata aya henteu kan gitu. Apakah itu berarti menyalahi imamah imarah? Ternyata kan Nabi tidak marah kepada yang tidak sholat di sana. Iya, berarti menunjukkan apa? Tadi dinya ngarti karena isi instruksi di Rasulullah. Itu instruksi di Rasulullah teh wahyu atau anjuran. Dan itu banyak yang terjadi dan ternyata Nabi tidak menyalahkan. Jadi banyak yang Nabi kerjakan. PT sahabat anu ngalakukeun siga Nabi anu henteu. Begitu dilaporkan ke Nabi, dua-duanya teh salah. Makanya kan ada kaidah dalam usul fikih itu. Apa? Mujarradul fi'li la tufidul la yufidul wujubah. Sesuatu yang hanya pekerjaan tanpa diberi dengan ucapan tidak menunjukkan wajib. Justru nah contoh itu semakin menguatkan imamah imarah itu berarti kudu bener merenakeun aturan di jamiah. Jangan sampai nanti sesuatu yang tidak saklek sebetulnya itu kudu saklek. Lamun orang kudu boga pemimpin saklek teu? Wajib teu urang mun kudu boga pemimpin? Wajib eta mah saklek qat'i. Tapi pemimpinna saha? Si A si B, si C, si D. Tah eta mah fikih, eta mah ijtihad. Lamun aya anggota budak Persis teu baiat geus aya ketua nu anyar tah eta ngaco. Tapi lamun kudu milih si A, si B, si C eta mah ijtihadi. Justru mah kalkah si A, si B, si C dipatokeun, disakokeun kudu ieu tah ieu jadi masalah teh. Jadi bukan jamiahnya yang sulit, tapi orang yang melaksanakan jamiahnya kadang-kadang teu ngarti mana qat'i, mana zonni begitu. Itu barangkali. Jazakallah khairan ka Ustaz. Mugia ku ayana acara ieu gerak urang di pemuda teh tiasa langkung semangat deui kitu nya tina ngalaksanakeun naon wae tos diprogramkeun. Mari tos masuk ka waktu adzan. Urang ieu ngebatalan apa gitu mangga sok.